Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu ismun min asma'illah fa'aqsimhu bainakum. Salam merupakan asmanya Allah, maka ramaikanlah salam di antara kalian marratan saniya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'an al-Azizil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, كن عالما أو متكلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن خامسا فتحمل. وقال القائل في كتابه في كسوم باسل رحمن تفوت بنانيا دسوة بجر سريفا للكرام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحكيم الكريم, ونحن على ذلك إن شاء الله من الشاهدين والشاكرين, والحمد لله رب العالمين. Hadirin, nusamir alu hadir bila iya batang-batang, orang tua wali santri, santri putra, kali santri putri, anu alhamdulillah biasa hadir rempak murbayaksa dina iya patempatan anu mulia monggo Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Tiba yun nyumangkan hapunkan anu sa ageng-ageng simpuring atas nami jajaran panitia dadakan tahu bulat dadakan kacida dina raraga acara ieu, acara temu wali santri, acara silaturahmi pertemuan orang tua atanapi wali santri pondok pesantren Miftahul Khair, sekaligus acara peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sekaligus pengumuman kejuaraan-kejuaraan hasil akhir dari semester ganjil. Kukiduna simkuring neda hapuntan anusa ageng-ageng nutaritea nuka hijina dadakan, nuka dua teaya persiapan anu maksimal dalah tantos katingal kusadayana dina panggung ge teaya judul-judul acan. Hartosna soksanaus teaya judul teka tinggal teka baca, tapi maknana insya Allah luar biasa. Amin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Maksud simkuring ngempelkan para wali santri biasa cari sasarengan sarang putra putrina
dina hiji acara, dina hiji bangunan, maksad simkuring, maksad anu saya kacida. Sok sanaos di pondok pesantren teu diliburkeun. Atuh ku ayana pangulem ti simkuring, perwakilan ti pengurus putra kalih putri oge, perwakilan ti pihak pesantren dalah pangulem lagi kauninga kusadayana lewat langsung di japrian. Henteu ka bumi-bumi acan, nedha hapunten ti simkuring anu saageung-ageungna. Simkuring mung gadoh waktos samingon tina pangulem ka ibu sareng bapa samudayana. Mudah-mudahan sok sanaos kaayaanana sapertoskeun kieu dina tempat anu kieu, namun ageung manfaat, ageung barokah, ageung hikmah kangge sadayana. Simkuring teu tiasa nyugemakeun ka ibu ka bapa anu samestina. Maksud hati memeluk gunung, apalah daya tangan tak hampa, tak sampai. Maksad mah mani kuat ageung abdi teh, kahoyong mah mani ageung dalah mung sakieu buktosna. Tuangan leuteun eta teh panyanak ibu sareng bapa sabudayana ti lemur masing-masing. Dugikeun ka aya catetan dina uleman teh, kedah nyanak adrahi ditempelkeun di panitia. Naon maksadna simkuring? Lain panitia rakus, sanes pengurus rakus, bade ditampung dituang ku pengurus ampun paralun. Namun ku dikitukeun teh supados orang santri anu ti luar Pulau Jawa tipuntas anu tebih orang tuana teu tiasa kadieu, teu tiasa hadir. Sok sanaos parantos diuleum mung teu tiasa kempel riung sareng samudayana. Tah simkuring tadi agenda anu belepotan pisan ti kawit duhur dugikeun ka ayeuna ieu acara teh asa teu kukuh. Mung ku teu kukuhna eta mugia janten catatan kangge simkuring oge emutan kangge sadayana insya Allah. Tah maksudna teh sangkan anu kedi kintunan teh tiasa ngiring sukabungah, ngiring seri, ngiring tuang, ngiring ngaleut sasarengan dina hiji acara, dina hiji bingkai anu mana tiasa wareg sasarengan. Alhamdulillah tadi katingal taguh lima, setengah lima tadi kempel di dieu orang tua nuti payung ka dieu. Alhamdulillah tiasa sasarengan tuang di dieu sasarengan sareng para santri santri miftahul khair. Alhamdulillah bina hati amar wata suta, bina hati anu kagiri-giri simkuring, nedha tawakuk ti sadayana. Ieu acara belepotan pisan, ieu acara mun sakieu buktosna teu aya keistimewaan anu agung. Mung ieu mah insyaallah aya hikmah anu terkandung dina ieu acara. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Simkuring mun teu para dulur, nedha doa ti para sadayana. Simkuring personalia putra baru pengurus pesantren anu baru, mundut doa ti sadayana. Mudah-mudahan panitia mah simkuring pribadi disebatna sopir hiji kendaraan sareng personil anu sanes mangrupikeun spare part atanapi penyempurna dina hiji kendaraan. Mudah-mudahan naon anu bade dijalankeun ku simkuring, jalan anu kapayun, jalanna lancar, teu aya halangan harungan naon-naon. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Tantos pos kadangu ku sadayana dalah kepengurusan anu ayeuna insyaallah berakhir di 2025. Dan tentu aya harepan rek kawin ayeuna, teu aya harepan rek meunang jodoh ayeuna. Nu kukuh mah ayeuna kudu bisa mawa pasantren ke depan pintu gerbang anu lebih baik insyaallah.
terakhir simkuring hoyong kekompakan anak hoyong takbir sasarengan dina ieu acara balah bandar mahabbah ka Allah mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, sakali di Allahu akbar. Allah wajahku majmain. Mohon maaf apa-apa yang telah disampaikan oleh saya barusan. Tangkos seueur lepat, tangkos seueur salahna. Munggalah namina ge jalmi hudma sofa wa ta'ala kadar. Unzur ma kila wala tandur man kola. Lihatlah apa yang diucapkan. Jangan sesekali melihat siapa yang mengucapkan. Ibu bapak soksana jana anu keluar nateh tina bujur hayam tapi mangrupi lomah tampi. Soksana jana keluar nateh tina bujur entok ari mangrupi lomah canda. Soksana jana keluar tina bujur soang ari mangrupa lomah mangga canda. Namun soksana os keluar nateh tina bujur sapi anu bohai, anu agung, anu intu ari mangrupi kaimah kekening ditampi. Qadallahu wa iyyakum ajma'in. 4x4=16 dibagi 8 jantan 2 sempat tidak sempat harus ingat Ilyas di Palihan Salatah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.